manten anya. Diuk, diuk lain cengar cengir ngarende. Menang dong dong. Panganten anyar diuk ngarete menang dang dan direnceng-renceng ungges biasa dailah karena apada nagonja tungtun atu kusararea dina poe harita manehna kerbahagia tepak toel geget pisan asatunya nuduaan dina poe harita manehna keur bahagia tepak toel geget pisan asatunya nuduaan panganten anyar diuk ngarende menang dangadan direnceng-renceng ungges biasa da ilah arana padah ngagonja kusararea ROP Production. Tuh cek aing ge pan direnceng-renceng ungges biasa dai era cenah opada ngagonda ku sararea dina poe harita manehna keur bahagia tepak toel geget pisan asa dunya nuduaan dina poe harita manena keur bahagia tepak toel geget pisan asa dunya nuduaan panganten anyar diuk ngarendeng menadang dan biasa dailarna pada ngagonja usararea ROP. Jali tempat tidur jali terang pat tepat kulipat kutu mayang serundeng bah ngajepat dina ranjang ngarendeng le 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 ya
lele lele ya pacari tempat tidur dari trong goyang patapat kulipat untuk mayang serunding pat pat tengah jepang di naraja ngarende so lele lele ya. Le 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 ya.